Pareon mangga pareon mangga kabogoh teh. Oh, hayang gaduh kabogoh. Oh. Kumaha eta? Lahir di tanah Ah, Salasa teh. Salasa. Oh. Tanah seuneu Salasa. Kedah mati geni we. Maot. Jelaskeun mati geni teh naon Awang. Kayak kayak. Kuya ada ada kuya. Kuya ada. Kuya ada ada kuya. Istri maksudna mah, istri maksud istri maksudna. Oh ya. Nya kitu teh. Kayak ulangan itunya. Naon sih? Naon? Naon cenah dia teh? Usaha naon cenah dia teh? Buyur maca ya. Di eta. RT. Kumaha ya nguriling heula? Anu mah kontrol-kontrol lah ngaliwat pakaian bisa aya jalma nu teu palaku. Itu urang kieu lah. Sok we. Teh di payun atuh nya ieu ngontrol heula. Kontrol heula we na keliling, keliling. Ya, Ya, Pak RT. siap, Siap, Pak RT. Sok. Urang di dieu berarti Pak RT bagian terakhirnya. Wah, siap. Hah? Naon? Oh, bagian aduh. Bagian Kayak aplusan. Oh, yo ngontrolna kitu. Aing ngorona teh dibayar teh Pak RT. Giliran we kitu. Pak RT ngorona dibayar teh Pak RT. Naonna? Urang teh ngorona dibayar teh Pak RT. Ngarona dibayar. Bayar. Ah, Iya bayar. tah, kieu teh. Ah, kieu teh. Iya tah, kieu teh. Bayar teu dibayar. Ai bayar teh dibayar teh kumaha? Ngomong bayar teu bayar nanya paling ah aya kencelengan kencelengan gitu tah. Dipilih atuh baheula teh. Oh, nya teu Ieu mah yang ka budakna. Pak RT sama budak geulisnya. Dari gaji ge dah. Heuh, nya ka mana we? Eh budak lain budak Enak gajian gaji deui. teh nya. Nya, Masyarakat. Nah, abi ge sedangkan RT ge digaji. Ieu teh dasar ka budak RT dari budak gajian. Oh, Naon Ci? Gaji di sini. Budak Pak RT. Ieu mah ka budak Pak RT. Pan tadi itu teu boga wae ka Bogo ieu teh ya. Oh, nya. Ka budak Pak RT. Tah kumaha? Ci. Nya kitu teh we.